Assalamualaikum warahmatullahi Beb, wabarakatuh. duit kumaha, Astagfirullahaladzim, Beb? ke heula beb, astagfirullahaladzim. Halo, wargi Ih, Beb, Bandung. uang gimana? Mangke beb, ai maneh. Wargi Bandung. Beb, duit kumaha? Anjing sia sabarangna goblok. Tapi omongan anjing kadarah aing datang anjing ku aing musuhan. Yang suka nyen status dikit-dikit niku cakeun awewe na anjing. Nah, buat daek atuh goblok. Dikit nikung, dikit nikung anjing salahkeun awewe na goblok atuh. Ai nyalakeun. Ku dokter, saya mah ngarokok geus dilarang, kopi geus teu meunang, uyah dikurangan, daging nu gaji-gaji dilarang, anu haseum teu meunang, anu pahit dilarang, anu amis dikurangan, ngahuleng, nah keur naon loba duit sagala teu meunang. Mending siga urang penghasilan pas-pasan sagala meunang, kerupuk, oncom, tempe, asin, sena, jojodok, taraje, hakan kabeh. Heuh taraje teh ibu, jelema beunghar mah daharna ge diatur 4 sehat, 5 sempurna. Ah, urang mah 4 sehat, 5 sebut. Coba nu beunghar mah makan pagi roti, makan siang daging, makan malam susu, anjing da loba duit. Pan urang mah isuk-isuk angon kacang. Engke beurang aya keneh, angon kacang deui. Nanti malam masih ada angon kacang juga. Isukna saatkeun nepi ka hideung, angon kacang deui. Encan jiga.